Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harramas sifah wa wa'ada alaih. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Shadaqallahul azim. Ari rumah tangga nu sampurna teh rumah tangga nu parat tepi ka surga. Ceuk saha teteh pajujun dawuh Allah nu bieu dibacakeun surat Az-Zukhruf. Udkhulul jannata antum wa azwajukum. Gera asup anjeun ka surga he lalaki jeung bojo-bojo anjeun. Jadi rumah tangga nu bener mah rumah tangga nu parat anggeus tepi ka surga. Naha sabab rumah tangga teh asalna ti surga. Saha kitu nu rumah tangga mimiti Nabi Adam ka Siti Hawa. Di mana? Di surga. Ceuk saha? Ceuk Allah. Mana buktina? Quran lain Quran. Wa qulna ya Adamuskun anta wa zawjukal jannah. Adam geura cicing anjeun di surga jeung bojo anjeun tuh di surga. Nikah. Wa kula min aradan haitsu syi'tuma. Anjeun duaan Adam Hawa bebas. Naon we nu aya di surga rek di dahar naon ge bebas sakareping sud. Rek dahar naon wae kumaha maneh kitu ceuk Allah. Nu teu meunang mah hiji. Wala taqraba hadhihi syajarah. Tong coba-coba anjeun duaan ngadeuketan tangkal ieu ceuk Allah. Ngala daun ngala buah komo deket ge entong. Lamun ngalanggar fatakuna minadh dhalimin. Anjeun coba-coba we ngalanggar ieu aturan ti kami, maka anjeun duaan ka asup jelema zalim kitu ceuk Allah teh. Tarojole provokator iblis ngajak ngomong mun didongengkeun siga si boy mah meureun kieu. Ibu apal si boy? Pan pagawean bana mun teu lajo si boy lajo India muhabbaten. Penting ieu we teu lajo si boy teh da aya gantina aya nama Boy Junaedi. Kenalan siapa namanya cek iblis teh meureun kitu mun disinetronkeun mah. Siapa namanya? Adam. Kamu Hawa, saya iblis meureun kitu. Penduduk baru ya, iya saya senior. Pan iblis mah ribuan tahun sebelum Adam diciptakan sudah berada di surga. Apa kerjaan mudam di sini? Bebas. Ada yang nggak boleh? Ada. Naon nu teu meunang ngadeuketan tangkal eta, tan nu teu meunang mah aja parek-parek ning tangkal iki. Oh gitu. Kamu tahu nggak itu pohon apa? Nggak tahu. Pokoknya Allah melarang aja. Salah. Ini pohon namanya syajaratul khuldi, pohon keabadian. Lamun mane ngadahar ieu buahna, mane abadi di surga dam. Lamun can ngadahar buahna, mane isuk pagetoge diusir ku Allah di surga. Mulai ta iblis ngagoda. Cek Nabi Adam, no way. Cek Allah teu meunang teu meunang. Tong ngaganggu aing sia iblis.
dilawan ta iblis ku Adam. Iblis eleh ta ku Adam teu cicing, tapi Adam teu beunang ngagoda we Siti Hawa. Jadi nu pangheulana kagoda teh Siti Hawa. Tamatak turunan Siti Hawa teh nu ditariung tah sabangsaning terlem da siem cayem sarkem aya kabeh aya ijah ipah anah nining titin imas ai nok aya teh mah kalemahanana teh sok gampang karayu awewe mah. Aya pamuda nu can boga kabogoh di dieu aya teh belegug teh bisa ngarayu. Awewe mah rayu, kamu cantik deh, sok ngomong ki awewe mah mah gombal. Itu mah bibirnya doang nyebut gombal, hatinya berbunga-bunga. Begitulah wanita. Hawa kagoda ngagoda Adam, kitu lalakonna teh. Kang Adam sini dong. Anak apa wa? Mene. Anak apa mene sedela? Anak apa? Sayangku, cintaku, ada apa? Emang Kang Adam kitu cinta ke Hawa? Tiada lagi wanita yang kucintai kecuali engkau Hawa. Deuweuh deui awewena ge karek hiji. Mun bener Kang Adam cinta ke Hawa, buktikeun atuh rasa cinta Kang ka Hawa teh kunaon ngabuktikeunana? Tah pokona mah hayang buah ieu Hawa mah tong menta buahna wa dekeutna ge ulah ku Allah ieu menta buah ulah atuh menta nu sejen. Embung pokona mah Hawa mah hayang buah eta. Kan Kang Adam janji cinta ke Hawa, cinta mau ninggalkan Hawa, moal apapun yang terjadi ku kan selalu ada untukmu, janganlah kau bersedih, cause everything's gonna be okay. Nya sok atuh buru pangalakeun menta nu sejen. Sok pokoknya Hawa mau teu pangalakeun eta mah Hawa mah rek bunuh diri kumaha wa pokoknya rek gantung diri nah haneupun tangkal cikur. Pokoknya ogo lah mun ceuk urang dieu mah Siti Hawa teh Bu Nabi Adam ku iblis bungkeuleukan teu kagoda, nah ku Siti Hawa mah da eleh batak turunan Adam mah teh ieu tah lalaki Jujun, Jejen, Jojon, Ahmad, Engkos, Ikin, Eman, Tatang, Aang. Kelemahan lalaki mah ku berwek, ku awewe lalaki mah elehna teh Mike Tyson neungeulan jelema jungkel-jungkel ngalawan lalaki. Coba Mike Tyson hijikeun jeung pamajikanana 15 menit ge ngoronang tangacai. Nabi Adam ge eleh terek eleh naik kana tangkal nu dicarek teh ngala we buah dituang ku duaan candugi kana patuangan Allah bendu fa azallahuma syaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Adam jeung Hawa diusir ti surga dibalangkeun ka alam dunya. Mangkaning pajauh-jauh cek sejarah Adam diragragkeunana di Kashmir India, Hawa diragragkeunana di Jeddah Saudi Arabia. Pajauh-jauh Adam neangan Hawa biasa bareng ieu eueuh, Hawa neangan Adam biasa babarengan ieu teu aya. Mun cara budak anu meureun bari nyanyi, dengarlah aku suara hati ini memanggil namamu karena separuh aku. Kalian luar biasa, aduh, arapol di tukang remo. Nabi Adam biasa babarengan jeung Siti Hawa ieu teu aya. Mun ceuk Roma Irama mah kehilangan. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Nu beukeun mah teh keprok, nu teu beukeun mah jebi. Jujun balain ngaji cenah nyanyiekeun bae da nyanyi ge alus sorana. Daripada maneh sora goreng nu ngonang eueuh. Adam neangan Hawa teu
kapanggih Hawa nangan Adam teu panggih bae rumpuyuk akhirna Nabi Adam sujud bari tobat bari maca doa. Kumaha tobat Nabi Adam coba bareng. Rabbana zalamna anfu wa illam watar lanaku minal kha. Atuh da urang Bojonegara mah tukang ngararaji. Ahli majelis taklim kabeh. Santri naloba piraku nu kieu teu apal. Urang ditu ge nu jauh ka Bedung, angang kadulan. Apaleun ieu mah da sok ngadengekeun beureun aki-aki ari janari ngadaguan subuh pan pupujianana eta tiba heula ge. Bari nyarane ngadaguan nu berjamaah teu datang-datang. Robbana ya Robbana dolamna angpusana wa ilam tetamat kaburu batuk mate. Sabaraha taun ta Nabi Adam tobat bari maca doa eta dangukeun ku urang Bojonegara ku urang Krajen 200 tahun. Nabi Adam nyen dosa sakali tobatna ratusan tahun beda jeung urang Krajan. Beda jeung si Jujun. Gawe nyen dosa tobat tara barang penta beuki. Sok sia jujur urang Krajan mun ngadoa mun dipararanya ngadoa teh. Mun dijajarkeun eta pamenta ka Allah aya ti dieu kapamanukan mah sakali ngadoa teh. Atukeun bae Pak Jujun da Allah mah resepeun lain dipenta nya resepeun dipenta ku hambana cing uing rek nanya urang Krajan geus jadi hamba Allah acan. Jawab geus jadi hamba Allah acan. Manya hamba Allah setengah 2 can salat lohor. Manya hamba Allah jam 2 can salat lohor. Manya hamba Allah setengah 3 di sawah keneh ngurus panen. Pada Quran ge iyyaka na'budu wa iyyaka ibadah heula karek menta tulung, gawe heula karek menta buruh. Ieu mah gawe encan buruh menta teu gablek ka era. Ai barang penta rajin ngadoa sagala dipenta ka Allah ari ibadah teu kasaka inget wae. Salat di akhir-akhir ka masjid deukeut ge tara datang. Pan loba nu kitu nya di ditu mah duka di dieu mah. Ari ka sawah, ka pematang sawah sakitu jauh, galengan leutik ge di udag-udag jaba panas poe, ka masjid mah 20 meter teu nolol. Aya nu kitu di dieu aya teu gablek ka era belegug sia. Keun meh aya nu nafsu ka aing sugan ka megat. Aing mah siap dipegat ge ku 40 jelema ge asal nu megatna we nyawaan. Nyaah teh ngomong teh. Suku deukeut ka masjid diberi bonus di perusahaan, saya akan memberikan bonus nih pak boro-boro. Sholat sarokaat di Masjidil Haram sawajeng 100.000 rakaat sholat di luar Masjidil Haram bonus teteh. Batak mun haji di Mekah rugi lamun sholat di maktab di hotel di masjid wae sabab boga 100.000 kali lipat ganjaranana. Sholat di Masjid Nabawi di Madinah ganjaranana sarojeng 1.000 rakaat di luar sholat Masjid Madinah. Matak di Madinah ge sarolat ka masjid. Salat sarokaat di Masjidil Aqsa Palestina sarwajeng 500 rakaat salat di luar Masjidil Aqsa. Eta teh hadis. Pak Jujun abdi mah ka Mekah encan, ka Madinah ge encan, komo ka Palestina sieun ku Israel sieun dibom. Atuh di dieu salat di dieu ge Allah mere bonus. Salat di masjid sarokaat sarwajeng 27 rakaat salat di imah. Manya dibere bonus kitu nihara rese wae. Salat di imah sarokaat, di masjid mah dianggapna sarojeng 27 rakaat. Datang ke masjid teh tong cari cingwe sia teh masjidna sakitu alusna. Bi ngaliwat aing masjid eta ni hade heuh. Sok pinuh tara berjamaah eta masjid. Nu ngawadul sia nyeri huntu sia balik ti dieu. Sok pinuh tara sia eta masjid. Nah jadi tara. Pinuhna poe Jumaah wungkul heuh. Subuh sabaraha urang. Nyerakeun aing mah. Ari ka Ahok ngamek ari masjid kosong.
Ahok menistakan Quran, iya, harus diproses kudu. Bahkan uing ngangke ngadoa mudah si Ahok sing asup Islam mek diganti ku aing ngaranna Abdul Hok. Makanya aksi bela Islam 3 katanya mau digar lagi, lalu penting mah aman we damai da urang mah embung di aradu para siasiga di luar di Indonesia, bener teh lebar Indonesia geus menang ngarintis alus teh ai kudu acak-acakan mah, bener teh. Makanya Pak Jokowi na kudu peka ulah baheula keur kampanye pika gorong-gorong sampah kayak di tepungan. Kamari masyarakat 2 juta yang nepungan eueuh. Jadi awe dong aya anekdot biasana mah nu sok leungit bada jumaah teh senal, kamari mah presiden leungit. Ahok proses ya, bahkan saya berterima kasih ke Ahok, nuhun Hok, gara-gara maneh umat Islam bersatu Hok, ngahijikeun NU Muhammadiyah Persis Hizbut Tahrir teh hese, kamari mah eueuh sekat kabeh, milu kabeh ke Jakarta, luar biasa, makasih Hok. Tapi kan kita harus belajar dari peristiwa kemarin. Kuring ngalepas beberapa puluh bis dari Bandung jam 2 peting uing merah semangat pada mereka, tapi kuring nyarita kieu, awas, aksi bela Quran tidak hanya berhenti sampai tanggal 4 November, tetapi yang lebih penting sanes 4 November eta Quran udah bela kumaneh teh diamalkan teh kumaneh. Sabab buah-buah urang sok ngahinakeun Quran teh. Geuning eta siga tadi ka Masigit mah 20 meter teu datang. Ka sawah mah usum panen sakitu kiloan oge puluhan kilo ditembit datangan. Padahal jelema nu ngahinakeun Quran teh sigana siga bangsa nu karitu jiga urang dia ya. Ceuk Quran teh heuy. Ceuk Quran, ai dagang ulah sok ngurangan timbangan. Hayo dagangna di korting timbanganana. Pan maneh buat tukang dagang saya nu ngahinakeun Quran teh. Ayo bener teh ya. Hei, urang kerajaan tong ngadahar barang riba. Hayo panas ku tatangga meuli kulkas. Menta kasala kita bogaeun, hayo nginjem ka Kosipa. Unggal poe berjanji, saya berjanji. Teu nyaho duit riba dihakan. Dua maneh nu ngahinakeun Quran teh. Hei, nu nikah teh make aturan Allah, make aturan Rasulullah. Kadang-kadang panikah ayeuna teu make aturan Allah jeung Rasul. Nurutana urang barat hayo meme kawin pra-wedding. Nyaho mah icih nyaho teu pra-wedding. Memeh ki kawin teh diparoto heula. Calon panganten lalaki jeung awewe teh patangkep-tangkep na tangkal. Pacepeng-cepeng dina parahu. Fotona teh diasupkeun ka surat onangan. Majar teh gaya modern lain gaya sia teh jahiliyah. Jati kasili kujunti leungit ciri tinggal cara. Ciri Islam na dileungitkeun, cara barat dipake kurang kerajaan. Tanu kitu nu ngahinakeun Quran. Kan kolot urang mah baheula can akad mah panganten awewe cat dipangihkeun jeung panten lalaki. Ieu mah memeh kawin geus patangkep-tangkep dipoto diteuneun dina surat onangan sugan gelo. Sok aya nu kitu sok. Kacian deh loh, modern sia teh balik deui jadi jelema jahil. Apa jujur mah kam seupay ah. Non kam seupay apa kampungan sekali upaya kam seupay itu. Ini kan modern dengekeun. Modern mah tina goreng jadi HD, tina HD leuwih HD eta modern. Modernisasi yang kini melanda dunia teh menjadi masalah. Ternyata masih banyak yang salah menafsirkannya. Di dalam berkiprah modern dicerna sebagai kebebasan, bebas lepas tanpa adanya batasan. Mabuk-mabuk bukan modern, tapi suatu kemungkaran. Kumpul kebo bukan modern, tapi suatu kemesuman. Karena takut dikatakan ketinggalan zaman, ikut-ikutan
saringlah dulu apa yang datangnya dari barat. Jangan asal telan, ambil isi dan campakkanlah kulitnya. Ambil yang baik dan campakkan buruknya. Dawa gitar kubaha geus diborong. Memakai jilbab rapi, sopan dan beradab, dan itu perintah Tuhan dipersoalkan. Pakaian ini yang membangkitkan birahi dan mengundang kejahatan, tak keberatan bila aurat terbuka, pemerkosaan melanda. Pan kadang-kadang jelema masalah kaprakeun anu geus ngalaksanakeun teu ngarti teu nyaho dimaklumi, tapi awas ka hareup mun aya nu rek kawin pra-weddingan. Buah-buah lain si Ahok nu ngahinakeun Quran teh buah maneh urang kerajaan. Bener teh yang ngomong aing, bener teh kade sing bener ulagan ukur tutunjuk. Jadi alus si Ahok mancing supaya orang sadar, jadi peringatan ke orang, bener teh. Sehingga tadi ari menta ka Allah teh beuki, ari ibadah jarang. Pana Quran ge iya kana budu wa iya kanas ibadah heula. Mun gawe teh mah gawe heula, ke menta buruh dibuat heula, kana ke menta buruh. Ya menta buruh dibuat nancan. Pak Jujun itu keur nikahkeun kan acarana ge walimatul arus, tung make shin make sin arus, walimatul arus pan ieu teh Pak Jujun naha beut kadeun ngadongeng Nabi Adam, pan ieu teh sejarah. Ida mana neng idana aya mana kade kudu aya ya idana dengekeun, mun eueuh idana kade lebar ieu teh can nikahna cannya ari jang Febrina aya. Heeh, tak kudu aya. Sabab kadang-kadang panganten teh komo mun geus kawin mah acara ngajina teh tadi kawin ayeuna ngaji, tadi akad ayeuna ngaji. Kadang-kadang sok eueuh teh panganten teh. Uing sok nanya ka mana panganten, di kamar sok ngadu awe, gancang sia mun teu datang ku aing ranjang naruntuh. Tutur. Heupan atuh teungeuna ari urang gogorowokan ngesang ai panganten oyag-oyagan kan beda ngesangna. Aing ripu sia tangeuna. Itu namanya tertawa di atas penderitaan orang lain. Alus ya teh ngaji teh memeh nikah. Pak Muhammad Aang Kardiwan, Kasdiwan, Bu Haja Siti Nurajijah alus ya teh. Pangajian teh. Sabab mekelan heula calon panganten. Kabeneran pangantenna teu jauh ca imahna. Jadi Febrina datang idana aya ieu dengekeun kade sabab dia ilmu ulah ari batur menang ilmu ai calon pangantenna teu menang ilmu. Awas kudu aya ieu calon pangantenna aya kudu aya kudu ngadengekeun. Ieu teh sejarah Febri, ieu teh sejarah Ida Nabi Adam jeung Siti Hawa nu geus aya di surga nyaan begitu ngalanggar aturan Allah ku Allah diusir ti surga. Komo atuh neng Ida mah jeung Cem Febri ieu mah susurgaan. Emang di imah Pak Aang ya gitu biasana kieu siga kieu aya panggung. Unggal poe teh kieu. Unggal poe teh make tenda. Teu aing ge nyaho menang nyewa ieu teh. Bener teh. Aduh senangnya penganten baru. Nya tukang kosida. Duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri. Bagaikan ari bagaikan teh siga, ari siga teh berarti lain. Begitu Pak Jujun ngaliwat be anu ngomong, alah Pak Jujun teh kasetnya siga Aliando Syarif. Ai pas disidik-sidik ternyata Aliando Sarap. Begitu uing naik karena panggung, ih urang kerajaan teh gareulis geuning Gusti, ya Allah aya nu siga Prilly Latukonsina. Pas sidik-sidik ku aing ternyata Prilly lansia. Manusia metik loba anu ngaji ajengan. Manusia metik kungkul katingali ku sim kuring. Ai manusia metik teh ai motor metik teh motor nu eueuh gigian.
manusia metik teh manusia nu huntuan mas jadi geus nini-nini mentak panon aing beki baru burem oge da eta nyawa nini-nini pangajian teh tuh baik nih didoakeun nini resep ngaji ka surga amin tenang nih tenang we bukan nama di surga mah ngan hanya kal eueuh nini-nini deui sabab nih tutup ka surga mah gelis deui jadi kalau hari ini nini menyatakan cinta padaku ku tolak cintamu ne tapi kalau nanti di surga ku kejar cintamu ne sabab engkau kalau masuk surga jadi bidadari tu siga kabeh teh siga itu surgaan eta isuk mah da dibongkar pan menang nyewa atuh panggung menang nyewa tenda menang korsina menang matak teu bagian sawareh dan rarangtung korsina beak bener tuh sound system menang Pak Jujun menang onang siapa menang nyewa gelo orang itu nyarwakeun aing jeung panggung Pak Jujun Pak Jujun menang nyewa cenah Gusti Pak Jujun mah menang onang gitu sih teh Pak Jujun menang nyewa disorakeun jeung sound system aing ulah mayar teu aing teh dibayar ieu teu narima amplop aing mah ti paang sumpah aing mah ditransfer tapi kade Neng Ida Cep Febri ieu surgaan hidup duaan bisa jadi surganyaan lamun hidup duaan engke ngayuh rumah tanggana make aturan Allah jeung Rasulna tuh mataku paang dibekalan heula hidup duaan ngaji heula penting ieu supaya prak enjing akad nikah teh geus boga bekal supaya rumah tangga hidup duaan netepan dina aturan Allah jeung Rasul lamun rumah tangga hidup make aturan Allah netepan dina rumah tanggana make aturan Allah jeung Rasul jadi we rumah tangga hidup teh mawaddah sakinah rahmah berkah dunia parat tepi ke akhirat amin ya Allah ya Rabbal tak urang doakeun penting ieu meungpeung loba ieu jalma nu hadir jalma soleh ieu dalam teu soleh mah mal daratang ieu ka dieu bener teu sarare we nonton TV kusabab soleh daek ngaji keur mah urang dia mah rajin ngajina unggal pangajian ge pan pinuh kieu bener jawab atuh saya teh bener henteu ce pengajian rutinan oke mingguan sok pinuh kieu nya heuh henteu nah penting ieu beut pinuh aya Pak Jujun ari Pak Jujun guru anjeun lain Pak Jujun ena balik geus tepi ka Tamakdahan ka kecamatan anu nelepon ka uing Kiai tos uing ka mana tos ka jalan raya wih deui we wayahna aya naon itu pun bapak di sakarat bantos doa balik deui moal Jujun ka dieu moal aing balik teh hayang teh kamana geura lompatna anjeun pasti ka ajengan nu deukeut ka kiai nu deukeut gagedor Assalamualaikum ajengan punten ngaganggu bobona ya pun bapak nuju sakarat bantos doa eta ajengan geus ditaranjang jeung pamajikanana emang ari ajengan murek gawe jeung pamajikanna make jas kitu henteu sarung kapaksa ajengan disarung deui tadi jas deui pamajikanana ngegel curug bari ngahulang adik mamah kumaha tuh kenapa tuh asup angin bikin memang ulang tuluykeun cabada subuh urang waktu tatangga karunya da ajengan eta jam 1 peuting disusulan kudu jalma nyusulan pada bapana sakarat da init jam 1 peuting nu deukeut mah ajengan datang ka imam nu keur sakarat teh pan ditungtun sugan husnul khotimah hos tepi ka maotna balik da ajengan geus maot teu nuan pi ka ngamanian ngaboehan nyolatkeun nguburkeun ngadoakeun pi ka tahlil pan ajengan nu deukeut lain Jujun bener teh tahmil malam kahiji aman malam kadua beres malam katilu mah hujan gede cek bojona teh bapak ulah keluar ti imah tuh cenah tuh hujanna gede ari mama atuh bapak teh datang masa nu mimpin tahlil tuh ajengan nu deukeut masih kitu pan ngurus maneh teu pira balik tahlil dibere pipiti aing ge nyaho geus cenah sangu teuas mu bear teh nyerek teu teuas kumaha tuh diakeul jam 8 isuk-isuk ngariung isanya heuh teuas tama nok meri dibelah dua tama we kere jaer geuning pasti dahar teh ateul ajengan ini mama sholat subuh teh ngosom kunon ajengan ngosom pan ngah bareuh kunon bareuh bahamna pan ngahakan jaer ti sia da kudu nama atuh urang dieu teh hormat teh ka kiai nu deukeut memeh ka kiai jauh teh bener teh cing rek nanya heula sakedeung jawab sia bapak-bapak jawab ibu ku ibu jawabna
Ari ibu sapra kawin ka salaki ibu pernah diajarkan wudu teu ku salaki. Da geuning wudu ge teu pernah diajarkeun, buah-buah wudu pamajikan mane bener teh sabab milu ngaji ka ajengan. Sabab lamun wudu pamajikan mane teu bener salila dihukum ku mane salakina cicing teu pernah ngajarkeun wudu, maka dosa pamajikan nu teu bener wuduna salakina bagian tepi ka poe kiamat. Olah Pak Kijun kitu, heueuh. Pamajikan abdi mah bener da wuduna menang maneh lain menang mana buah menang ajengan nu deukeut dina rotinan di papatahan matak satahun sakali mah datang saya ka ajengan nu deukeut teh nganuhunkeun nuhun ajengan tos ngirangan dosa abdi dipaeunun Allah dapun anak bener ngajina bener salatna pun bojo bener ngajina bener wuduna lain menang abdi teu rumaos abdi mengajarkan wudu ka pamajikan ngajarkeun Quran ka pamajikan sigana barudak jeung pun bocah sok ngiring ka ajengan nuhun ajengan tos ngaringankeun beban abdi dipaeunun Allah osok tara satahun sakali mah datang ka ajengan nganuhunkeun. Duh cek aing oge baralegug sih mah mun datang we ajengan nu jauh disamut-samut ini pinuh jika kieu aya Pak Jujun padahal aing mah balik aya geus sagedeung deui ge da. Mudah-mudahan urang dia sing hormat ka para kiai anu caket amin. Doakeun para kiai anu caket, para ustaz anu caket sing peranyang yuswa amin. Ya Allah ya Rabbal. Taina urang ngadoa heula mudah-mudahan ieu calon panganten Cep Febri sing jadi lalaki soleh. Lalaki anu bisa mimpin rumah tanggana tepi ke akhirat, lalaki langit lalanang jagat, lalaki nu cek urang Sunda lalaki nu saringset page iket batak urang Sunda simbolna diiket. Naon maksudna eta urang Sunda diiket kan simbol hei lalaki-lalaki urang Sunda iket sirah anjeun ku aturan Allah sabab anjeun ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa mimpin pamajikan na rumah tangga. Pan beureun dibikeun, pan beureun teu gagabay teh datang beureun din Febri telin beureun ka Pak Aang teh. Pak Aang, aya naon cep ka dieu? Abdi teh bade mileuleunkeun tuang putra. Beureun kitu. Kumaha ceuk Pak Aang? Ke urang tanya si nengna. Ida, daek ieu cenah geuning aya niat. Ida ngahuleng bari ngimut heula. Diinget-inget ku Ida beureun ternyata Aang teh kau Febri teh membahagiakan, menggembirakan kau, menceriakan, mempesonakan aku ingin dicintaimu dan mencintai aku ingin bila terjaga kau di sampingku selamanya. Akhirnya mah ungeuk tah neng Ida teh cek Pak Aang daekeun cenah Febri sok dibikeun ku bapa cenah Ida teh ya teh Ida teh anak kesayangan ngan cenah ku sabab geus aya jodohna nya mah dikoretkeun dikumaha-kumaha dicarek da bapa momal bisa pe dibikeun ngan mi HPW Ida teh Febri imahan Ida teh sing pageuh bere dahar sing seubeuh bere pakaian anu wareuteuh tong poho sarean sing tepi ka balikan deui asa ngeunaheun euy balikan deui imahan sing bere dahar sing pakaian sing bere sarean sing tepi ka heueuh ta eta teh ceuk urang kerajaan barisaan dati nabi nama kieu hei saha wae lalaki mun geus boga pamajikan heje antat aimaha idza ta'amta punya kewajiban engkau memberi makan pada istrimu apabila engkau makan artinya adil suami makan enak istrinya makan enak suami makan dengan garam istrinya dengan garam suami makan sederhana istrinya pun sederhana tidak boleh kalau sudah jadi suami istri seorang suami makan enak istrinya kukurubukan di imah lapar ngadagoan salakina da di restoran jeung babaturanana inget kan yang Ida lain mungkus kadang ngadang nama deui ngawakilan Ida inget ka Pak Aang kami toa lain mungkus kadang di taman tilu piring jadi teram tilu kali Febri ari Ida di imah kekerebekan datang we Febri teh ceuk neng Ida teh aa duh jeung sumping hayu urang langsung tuang Ida lapar can neda tuh bahasa Sunda mah tuang neda emam ngalebok ketegek nyatu barang akan jajablog lolodok leletak madang daang gagares ngeunah bahasa Sunda mah make undak usuk bahasa Sunda tanpa dosa ngajawab eta Febri geus ama dahar tadina meni lebay ngadaguan aa atuh geus saya dahar lapar mah dahar siga biasa ta salaki kitu ka pamajikan geus nikah mah dosa ta pamajikan dikitukeun ku salakina dosa pa salakina ta ngalakukeun kitu ka pamajikan sok aya lalaki kitu di kerajaan
sina ngaji penting ieu sina ngadengekeun bebeja jadi teu meunang dahar di luar lain teu meunang bebeja kieu ya Pep da arek ka Subang mun engke lapar engke di tengah jalan bisi lapar rek dahar ceuk neng Ida entong teu meunang dahar di tengah jalan katabrak truk di sisi jalan we dahar mah atong di tengah kieu maksud teh mun lapar rek mampir ka rumah makan rek dahar ka warung nasi mun Ida lapar tong ngadagoan sok we emam ti payun engke sore urang bareng deui dahar jeung nya bager nya geulis tah eta lalaki bener ka model uing ayeuna tah mun ditita dahar ku Pa Aang mal daek da poho teu bebeja ka pamajikan kapan kudu adil. Ari uing rek nanya ka Pa Aang kinten-kinten tuangeun nu bakal katedak ku sim kuring ayeuna bakal katuang ku pun bojo manya uing nanya kitu kan nu hajat siga aing hayang dibahanan we da urusan ngabahanan mah da geus umum di batur mah biasa di batur ieu Pa Aang di Pa Aang mah kumaha dinya we uing mah ridho masing balik ti dieu muka bagasi eueuhna naon oge ridho ai teh era dipanggih mah usum naon di dia Pak usum naon teu percaya aing usum panen tingali we engke aya beas eueuh dina bagasi lamun eueuh beas teu percaya usum paceklik berarti kumaha buktikeun we engke ajengan ke lamun di muka bagasi aya beas nu alut nu pulen eta berarti heueuh usum panen gitu lamun ke muka eueuh bohong usum paceklik berarti punten Pak Aang tong dianggap ketang heureui tong dianggap heureui tong dianggap heureui tong dianggap heureui jadi nya kumaha dinya Pak Aang jadi kitu Islam mengajarkeun urusan dahar ge antat imaha idza ta'amta bere dahar mun anjeun dahar kade Febri di mana anjeun geus jadi salaki isuk akad nikah jeung nu janten bojo neng Ida Mayasari awas ti mimiti isuk anjeun boga aturan urusan dahar oge teu meunang anjeun dahar di luar lamun teu bebeja ka pamajikan teu meunang anjeun dahar ngeunah pamajikan lapar di imah teu meunang anjeun dahar ngeunah pamajikan jeung uyah di imah tapi anjeun kudu adil mere dahareun ka pamajikan tapi aya leuwihna keur Febri sebagai lalaki jeung kabeh lalaki nu aya di dieu salaki wajib mere rezeki anu halal kanu jadi pamajikan minta kade ibu tong sok hariput mun salaki mau duit loba ulah wani oh dedi ulah kitu tanya heula bapak artosna meuni seueur alhamdulillah mamah rek naros ieu teh halal haram lamun pamajikan nanya kitu tong dicarekan ku salakina ari sia ngaperampok ka aing ulah rontok pamajikan kita teh nuhun mama ngelingan bapak insyaallah bapak moal mere rezeki anu haram ka imah nya bapak ke anak pamajikan moal maraban seuneun neraka kitu atuh rumah tangga make ajaran Allah mah osok kitu tara di kerajaan nah awewe ayeuna teh matre atuh palurah awewe ayeuna mah boro-boro nanya rezeki halal haram telat seutik ke uang balanya apa nongongan hees nangge salakina tuel-tuel da kangen mah kangen atuh mah geus 3 minggu tanyang ari mama kunaon amak-amak neng burung pipit wah kedondong minta duit dulu dong salakina kan pusing cek salakina burung pipit wah kedondong jepit burungku dulu dong jadi meningkatnya hirup basajan sederhana tapi berkah halal daripada hirup mewah tapi duitna meunang ngebangsa tadi tos ngobrol sareng ajengan matak ceng rezeki maneangan anu berkah doa nage coba bareng Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiatan wa ziyadatan wa barokatan tuh ilmu hayang nama rizki hayang berkah ai rezeki berkah teh saeutik mah loba nyesa eta nu berkah da teu saeutik jelema rizkina siga loba tapi teu berkah panen 1000 ton ai dahar di gram daun kencing manis gula kabeli daging doma masing daging doma hiji meuli doma 100 siki sampai ke kaduga tapi teu meunang dah daging doma da darah tinggi hayo sia bener teh imah Tohaga mobil Toyota nu hiji deui Honda TV Toshiba HP Nokia anak korban narkoba salaki kagoda ku budak SMA berkah rezeki gitu
Kolot urang mah baheula geuning palurah rumah tanggana teh aman sederhana imah oge panggung ya baku bilik barolong bilik nage anak sagenep-genep pagawean ukur kuli macul di sawah batur tapi araraman tara renang sabab naon sabab dibalikeun ka Allah salaki datang mawa rezeki loba pok pamajikan narima nuhun bapak seueur geuning rezeki teh urang tundanya sawareh hiji waktu salaki nangan ukur mawa 10.000 mun ayeuna duit ayeuna teh mah 10.000 dikibir-kibir mama ngan boga sakieu dirontok ku pamajikan bae bapak sakieu ge wios masing sakedik oge mudah-mudahan sing berkah mending kana sakedik tapi jadi kesehatan daripada loba jadi penyakit qalilun tu'addi syukrahu khairum min katsirin la tutikuhu setik perkara bisa syukuran lebih alus daripada loba tapi kufur nikmat bapak panikmat rumah tangga nage ayeuna pan teu kitu mawa salakina dikibir-kibir 10.000 langsung jeding bibirnya yang sol huntu eta mah naon sia ngakai eta nya ieu mah keur dahar bae cukup naon pake utek atuh sia teh barang berek aing teh mata ku sabab ngomong geus mahikana naon nya ku Allah ge teu dimahikeun we coba lamun ngarontok bari ngarongkul ka salaki nuhun bapak urang ngadoa kalau sing berkah buating ku 10.000 wareg calalager bahkan sareubeung emang nu nyieun wareg saha jawab anu boga wareg saha anu boga lapar saha yakin kitu jalma ku 1 juta sapoe teu lapar cantang tuh yakin kitu ku 10.000 teu wareg cantang tuh nu boga wareg Allah nu boga lapar Allah sangakeun ka Allah da geus penting mah ikhtiar bapak na geus ikhtiar balik kan boga sakitu tarima nu bener tarimakeun ka Allah rezekina matak neangan rezeki nu berkah gitu tah ari nyarita mah da jelema mah hirup mah pasangka-sangka cenah nu beunghar teh senang ceuk saha molorna gitu gelisah da gablek mobil weuteuh na garasi sieun aya nu maling kabeh bener beunghar mah laisal ghina an kafatil awad walakinnal ghina ghina nafsi hate nu beunghar mah hate ya mok hate ieu keur ngabejaan ya sabab loba rumah tangga cerai gara-gara ekonomi bari jeung ceuk uing tadi ngobrol eta nu panen nu sakitu lobana eta panen sok datanya daharna tah haji nu loba tah sana daharna sabaraha piring sapiring kaduana ge buana mah buah henteu tah si haji nu lega sawahna teh kadang-kadang pan loba keneh nu macul na tukang maculna 2 piring na mah deui nu gablek sawahna mah sapiring ge wareg geuning heureuy dunya datak antap imah idza ta'amta bere dahar pamajikan lamun anjeun dahar bere rezeki nu halal kajen hirup sederhana tapi halal rezekina daripada hirup bermewah-mewahan tapi rezekinya dipertanyakan apakah halal atau haram eta rezeki dan urusanana uing ningali jam euceun nu riweuh. 2 lamun geus mere dahar ceuk Nabi hei Febri watak suha idza kasaita berilah istrimu neng Ida nanti kalau sudah menikah besok berilah istrimu pakaian apabila engkau memakai pakaian hartina adil lamun Febri gagah gandang Ida ginting lamun Febri sederhana Ida basajan sederhana teu meunang nyolok ari Febri meni gagah buuk nage lucir da bake bris make bris maskulin oh bris ganti ku jalantah masakan pakai minyak sengit aks Afrika kesan pertama begitu menggoda selanjutnya terserah anda aks sapatu pantopol hakna jangkung menang nyemir meni herang lamun lempang ge disada asaperak ari keteplek teh neng idana siga ma emeh rek ngaramet ulin ka kota itu si encep jeung babuna tuh geuning pamajikan disebut babu ku batur da nyolok teuing pakaianan kawa sabalikna Ida nu gagahna buukna diri bonding bapak uningan diri bonding pak diri bonding teh dilempengkeun tapi eta teh kana buuk kade ulah siga ustad datang uing di Garut budakna balik ti salon dibuka tiungna buukna tina galing jadi lempeng nanya kunaon buuk jadi lempeng diri bonding capa non diri bonding teh nya dilempengkeun oh cok ungut-ungutan bapana teh bapana pan ustad sok imaman salat pasti imaman salat balik mali ka tukang coba jajaran salatna diri bonding eta makmum kabeh ngahulang naon capa ustad diri bonding teh lempengkeun belegug padahal nu belegug lain makmum manehna we nu belegug
rebonding karena jajaran sholat, hayo enak karena ibu dibawa karena jajaran sholat. Eta loba gaya kurang selfie tanu kitu. Bukna di rebonding, di bleaching, di highlight, nanti di smoothie, di curly, di beruman, konengan, jahean, mantegaan, kecapan belum kusia belum hulu. Meni gaya we si neng idana keteplek teh cepebrina besiga mang omodrek macul. Ulin ka kota, ulu itu si neng jeung panyawahna. Tuh sia. Salaki disebut panyawah. Lamun uing rudin terapi pakaianana pasti pamajikan uing anu digogoregna. Mun pamajikan uing kucel pasti uing anu digogoregna. Mata Rasulullah sampai pada ajaran itu coba imetna Islam. Wa taksuha idza kasaita. Berilah istrimu pakaian kalau engkau memakai pakaian. Kudu ginding dua nana basajan sederhana dua nana saimbang. Matak tingali isuk ku tukang rias geura panganten bakal disarwakeun. Lamun la panganten lalaki pink, panganten awewe pink, jadi pink. Lamun lalakina orange, awewena orange, lalakina putih, awewena putih. Bukan hanya di pelaminan, begitulah seharusnya pernikahan. Suami istri kudu silih talingakeun pakaianana. Komo lalaki, karena laki-laki ada tambahnya. Wajib seorang suami memberi pakaian yang sesuai dengan aturan Allah kepada istrinya. Cingrek nanya, ayat di dia pamajikanana teu nutup aurat, salakina cicing bae, meneng bae anak nang keneh anak. Akeh si bapak-bapak lamun maneh ningali pamajikan maneh teu nutup aurat salakina menang bae maka dosa pamajikan nu teu nutup aurat salakina bagian tepi ka poe kiamat. Makana jujun ka pamajikan galak tad da uing mah sieun ke dina poe kiamat uing sok nanya mama sayang sama ayah. Sayang dong ya. Kalau memang sayang tutup auratnya, karena bohong mama nyebut sayang pada ayah tapi aurat mama diperlihatkan pada orang lain, berarti mama namahan dosa ke ayah. Ayah boro-boro nobatan dosa mama, dosa ayah ge salaput hulu can karuhan katobatan, katamahan dosa mama gara-gara ayah tengah didik mama. Wing sok galak ka pamajikan mas wing soak wing malin kurang naon si mas kan ngonang ti heula aing nya. Pamajikan uing sok dipolototan lamun muka orat kecuali uing jeung anak uing jeung anak mah dibuka. Komo lamun di kamar mah eueuh anak dibuka kabeh. Sabab uing mah palura aya kelainan ti leuleutik tersep kana jeroan awewe nu hiji segitiga awewe. Ting uing mah geuleuh we sok hayang utah we lamun ningali. Bener. Uing nu ngaliwat kana popoean teh panggih we jeung muter uing balik deui. Kajeung jauh jalan aing mamabal padulitik asal teu panggih we jeung dapun bojo murek sare sok ditanya heula ku uing mah mamah make keneh. Mun masih keneh make teh dicoplokeun heula ku uing mah palura sebel ingkuna naon hayang utah ngahalangan. Aduh tertipu. Jaga weh neng gadis-gadis denger barang mahal mas ya dibungkus teu meunang waka dicoba lamun can dibeli. Mun barang murahan jig ka supermarket di Subang barang murahan mah dihareup we diacak-acak bawa ke tempat nyoba teu cukup balik deui alungkeun sarua we jelema ge mata bungkus sia mahal mah. Ieu mah hayang jadi jalma mahal tapi nyanyi sikap diri jadi jalma murahan. Amit Nedak tutup auratnya. Suami wajib memberi pakaian yang sesuai dengan aturan Allah. 2 3 lain ningali jam 3. Suami pada istrinya Cep Febri tidak boleh melakukan KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Temenan. Komo lalaki sok dek cubak cabo, tumpulang tampiling, gumplang gampleng, sok aya lalaki gitu di dia. Bejaan ngaji babal gitu, si teh. Pamajikan sakitu dinang naneng ku kolotna hayo dikawin ku maneh dicabok. Komo neungel banget mah haram hukumna salaki neungel banget pamajikan. Mana dalilna? Wala tadribil wajha. La hiya al aslu fin nahyi li tahrim cekaidah usul. Asal larangan nudukeun kana haram salaki neungel banget pamajikan. Tuh.
Masuk tunggal tenggel cubak cabok tadi ngekeun sia ngaji mata kade awewe mah mun dicabok teh sok nyanyi nya lain cerik nyanyi bari cerik gitu Betaria Sonata dicabok nyanyi lihatlah tanda merah di pipi bekas gambar tanganmu sering kau lakukan bila kau marah menutupi salahmu pulangkan saja aku pada ibuku atau bapakku geus men tadi balingkeun mah sedih grasok emang gampang gitu cerai jeung pamajikan geus cerai teh sok menyesal tungtuna datang deui we ka urut pamajikan ngajak rujuk mungeun kawin deui nyobaan da ieu teh ayeuna leuwih ngora ternyata dipikir-pikir leuwih alus keneh pamajikan aing mutih heula daripada ieu ngeusan balik deui ngajak rujuk deui tapi kacerik-cerik kamari neungeun nyeraikeun jabak kawin lah ka batur datang-datang ngajak rujuk emang awewe gampang gitu daekna teu harayang teuing nya cenah ini ka sumur 7 mani di sumur 7 datang deui nyi urang rujuk ate bakat wayang rujuk ka maneh pi ka mani di sumur 7 sugane maneh jadi daek daripada daekeun kaden ngalagu urut pamajikanana 7 sumur kau datangi tengah malam engkau mandi untuk apa kau sempatkan langkah hanya untuk jernihkan cinta aduh datang ke Pajujun bantuan akang hayang rujuk deui cenah kapun bojo ka urut bojo datang uing mantuan jadi tukang negosiator cek uing teh nama bu tampi deui we atuh si akang teh Pajujun mah teu ngaraoskeun kaden kitu ngomongna teh pipi ece geuneuk hati ece gudawang nah kunaon pipi geuneuk pek teh dituluykeun ngalaguna wanita mana pasti tahan apabila suami ringan tangan sok dikumahakeun ceng teh ibu teh ku caloge teh kau siksa aku bari nunjuk ka urus sakina kau siksa aku non kadieu teh tuh apa setelah kau punya apa istri baru kini kau menyesal setelah kau gagal dan ingin kembali padaku demi Tuhan aku tak mau cek uing ka urus salakina kacian de elo da eta tu rumah tangga teu make aturan Allah jeung Rasul cek Nabi sayangi istri perlakukan istri dengan baik ya dicabok nyabok mesra mah meunang set launkeun vlog ocon sama set ganti ku bibir halus sama komo kumisan mah pasti beresen kama kuno kumisna lapla neng ida ngajengkang tilu tak aduh teruskeun bae eta teruskeun moal capek geus sajamkeun bae terus wae terus sabaraha jam deui 3 jam deui heuh asal jeung golek berarti aingnya boleh saya lanjutkan tapi kameranya matikan thank you opat suami pada istrinya tidak boleh melakukan tidak boleh meledek menghina merendahkan cek urang Sunda mah teu meunang moyok cek Nabi lain cek uing ya teh wala tuqabbih sok aya tara lalaki moyok ka pamajikanana keur bobogohan tiada lagi wanita yang paling cantik di dunia kecuali Neng Ida pacar saya cek Febri teh
abluk nangkup ablak nangkarak ningali gunung asalanyung emut we kaneng ida ningali hulu beus jiga ida ningali entok gerlempang jiga ida ini ka empang nu ngamang ge ida anyar panganten mah tingali gerak isukan panganten euleum pangge pageye-geye tara jauh gedeblug labuh sok ngomong aa atoh nyebut jatoh ge atoh gugahkeun ku salakina teh angun angun nyebut bangun ge meuni angun sebel sup ka kamar cekuk hitut neng entut entut salakina hitut entut entut entit mimiti we dikeureuh baru kunaon neng asup angin teulah neng teulah diasup dituturban nginu sing seueur na uo wae dipariksa teh positif hamil hamil anak mimiti deudeuh keneh alah sayangku ternyata teh seukeutnya meuni geus namper deui kadea bisi keguguran bisi capek cicing neng mah semua pekerjaan ditekel sama mau apapun neng ngomong aja sama ayah mau apa ngomong sama pokoknya ngomong sama aja mau apa neng coba mau yang asem-asem neng ye kadong-dong alim cermek alim buah ngora tah hasim alim salakina bingung atuh kelek alim gak amat ada nore serius neng mah hayang naon atuh neng hayang pais teh ucing muter salakina nengan ucing ngising akhirna mangi oge dibungkus make daun pek dipais sajam ti harita asak pais teh kayak orang tinggal heula asak ye neng raosan heula ku biasaan ku salakina kunaon cau-tautan aja bahasem ja pahang ye neng atuh lain hayang ge jelema cager utak komo neng nu nyiram ngamek henteu bunga we dihampura dada deudeuh keneh nah ari geus boga anak 8 incu 11 mimiti pan pamajikan teh sagala teu kapake nyamel kurang tarasi carekan ngangeun kurang uyah molotot ngangeun pangset seblokeun kaonangan biasa padeukeut-deukeut ieu mah jauh-jauh salakina dihareup pamajikanna gogorokan 100 meter di tukang wait for me just minute cek salakina tuturkeun saya teh boyot gedeblug labu eubis modal sekalian aing kawin deui teu meunang jelig we geuning ayat dina Quran wa anshiruhun nabil ma'ruf dan pergaulilah istri-istrimu itu dengan baik bukan hanya di awal pengantin Cep Febri tapi selama engkau berhidup berumah tangga perlakukan istrimu muliakan istrimu karena kata Rasul laki-laki yang paling baik adalah laki-laki yang paling memuliakan istrinya tuh 4 5 lalaki mah ulah osok pundungan ulah jadi jelema kolokan ulah jadi jelema epes meer ulah siga si toyib pasea kabur terbalik-balik seberapa tahun terbaliknya si toyib 3 kali puasa 3 kali bener 3 tahun bener poho deui pan ajengan geus eueuh eta teh kasetna teh uing nanya ka toko kasetna beuh teu dijual deui si toyibna geus balik dawuh Rasul wala tahjur illa fil mabit tong nyingkati imamun keur aya masalah gitulah cek bahasa urang dia mah pajujun kan saya punya masalah mata kabur ge heula laki mah tong kitu karena laki-laki itu decision maker problem solver mestinya dia penentu keputusan pencari jalan keluar malah mun lalaki keluar ti imah jadi eueuh di nu mimpin di imah malah lalakina kabengbat pamajikanna teh kagoda cilaka mun aya masalah santai di rumah selesaikan dengan kepala dingin hati yang dingin kalau beres begitu masalahnya terlalu gede dan tidak bisa diselesaikan Quran masih memberi jalan keluar fa hakama min ahlihi wa hakama min ahliha cokot wakil ti pihak lalaki hiji cokot wakil ti pihak awewe hiji musyawarah mufakat ponok jodoh panjang baraya gitu Islam mah ieu mah lain bae pas ya lumpat sare di imah babaturan bae pajujun imah babaturan kade babaturan geus boga pamajikan mananya Febri Pep sare di dieu kumaha ida nyaeta aing keur pasea aya naon kitu pamajikan babaturanna kepo kepo teh hayang nyaho manok bisa teh nyaho kepo aya naon kitu bae ida teh lain bageur nyaeta
nyaho kieu mah aing mal jadi kawin ka ida teh goreng ternyata si ida teh kapanggih geus kawin mah kieu tuh aing rumah tangga nyahoan batur boro-boro batur Febri inung bapak getong apaleun naon sababna sabab bisi kadenge ku kolotna kieu misalna pasea jeung Febri aya masalah jeung Febri balik ida teh ka dieu cek Bu Siti Nurhadijah teh nanya kunaon sabalik cenah abi teh ku Febri di kieu kumaha geura ngeunaheun teu mamahna neng ida moal nah geuning Febri teh kitu pasti teu ngeunaheun budak ditahan di imah ida lila-lila cager da jeung salaki cek ida rek uih dewe mah kamari mah abdi emosi meureun ka Febri emosi ida cager mamah neng ida cantang tu cager cek Bu Hajar Nur Ajajah teh naon rek balik deui cicing teu kabeleg harga diri ditungguan ku aing si Febri mun datang di peta talak opat ku mamah dengan 3 mah bonus hiji tuh batak teu saeutik budak manteng kene duriat gara-gara intervensi kolot keterlibatan inung bapak para regat teu salah salting kolot teh eta budakna aduan wae masalah bebeja selesaikan atuh hunna libasul lakum wa antum libasul lahun mana anak kudu jero ieu teh kudu luas awewe pamajikan pakaian keur salakina salaki pakaian keur pamajikanana fungsi pakaian lain dipake wungkul tapi nutup aurat aib rumah tangga boro-boro batur kolot getong apalun komo keur pasea magra pamajikan geulis ge siga malampir keur pasea mah salaki kasep siga rahwana omat pahing kaluar ti imah teh sabab mun keur masalah kaluar ti imah papangi jeung tukang ojek salaki kasep bakal ditinggalkeun kawin jeung bobogohan jeung tukang ojek nu tara mani-mani acan sabab dibantuan ku setan pasea jeung pamajikan masing geulis sampernit teh siga malampir keur pasea mah kaluar ti imah pangi jeung rana ompong-ompong acan di pengkolan pedah mere seuri bisa beget jeung si rana dari bantuan ku iblis pan di luar gitu awas ya ajaran nerangkeun ajaran Allah teh kacida indah nah atuh lamun dipake ngan urang mah tara diparake bener teh ribut jeung salaki kadenge ku tatangga heuh nyahoun atuh tatangga teh da brong-brang atuh eta piring ge kuat pahala liber keluar jadi aya rumah tangga teh nyahoun batur ya Febri dibejan ku Pak Jujun aya masalah jeung pamajikan hoream sare bareng meunur ka tukang ka kamar tukang kamar nangan hiji Pak Jujun ka patengahan patengahan api nu ku barang ka WC tiris Pak Jujun ngorodang deui we ka kamar da pamajikan keneh ketrok saha non ka dieu tiris pan keur pasea damai neng ida ngagajleng nulakan panto da tadi teu ditulakan da keur pasea ai salakina cep Febri engke teh beureun nyeren paseret-seret dina lawang panto aya we judulna laguna kukuring ditutup tutup buka ruksak engselna kukuring ditutup ku anjeun dibuka tutup buka leungit pantona geus leungit mah pantona tuluykeun rukun sono nya teh Pak Jujun abdi pernah kitu teh eta sakitu geus leungit ke panto abdi geus bisa ka jero pamajikan teh angeurna sarena teh di sisi ranjang teu mere jalan abdi kudu naik ka ranjang sare heula dihandap ke peuting nguliat bari modus saeutik hayang pamajikannya pasti ngageser seperti bari ngomong hanyat teteh cekolot marukun sono teteh rukun sono teh aya 5 hiji mun geus pasea mun akur sok sono 2 mun geus gering lila mun cager sok sono 3 mun geus nyaba jauh mun datang sok sono aya haji kamari balik ti Mekah teh jeung pamajikanana beureun sono lurah datang-datang teh tulakan panto tutup jendela kabeh nyi ulah kan nerima tamu sono digusur pamajikanana teh der ecuk pamajikanana amni abot kieu nya nae kiloan boro-boro tara dahar sakuduna mah teh begang namun abot diregap teh tongong narangsel di calana morosot rangsel teh dicoplokeun bakat ku sono mangkaning narangsel teh korma 10 kilo jam-jam 5 liternya berat atuh bakat ku sono nu ka 4 rukun sono teh modus orokan baheula geuning mun orokan dari kampung Malaleutik geuning teh lamun orokan sok elehan salakina mah sare dihanap geus 40 peuting mah meureun geus rada kangen tual toel tah mah heurin ranjangna ge alah heunya cenah tapi da teh eleng-eleng eta orok dipangku diteuneun ditunyangeun der we nyeun adina keur geunah nyeun adina goak teh orokna ceurik salakina bingung dituluykeun orok ceurik teh dituluykeun kagok tapi pinter salakina jempol sukuna dilelepkeun kana baham orok lep ku orok dikecrok dianggap empeng alhamdulillah anggeus nyeun adina ngan beres nyeun adina orokna paeh bilang dipariksa ka dokter karacunan bodo eusi keongeun cokor bapakna
nabi nu kalima rukun sono teh lamun geus moe kasur baheula mah kasur sok dipoe nya ayeuna aya keneh sok moe kasur rada jarang tabun kasurna kapuk sok dipoe digebugan teh paji teh jam 10 teh pluk breng dah dir pluk breng tumila geus pararae pluk breng urut ompol ngebual salakina teh sok kieu teh kumetap kunun pak kumetap atau aing handeut ke peuting gitu. Tapi memang eta teh salah satu terapi ubar lamun rumah tangga geus rada hambarnya geus rada caweran geura sok poe kasur buktikeun sok di Garut aya aki-aki nurut ka uing nini poe kasur ceuk pajujun oge ca urang pa oleng panganten deui ceuk sini teh dah siga nu kuat we geus aki-aki kitu gagabah satengah hina aing kaluhur darah tinggi kahandap darah rendah nu tengah mah aing darah muda dipoe we kasurna teh peutingna teh aduh nini urang geus heula teh kikieuan sia teh geuning meuni hese deui meuni siga parawan deui cek si nini teh lain siga parawan deui aki nu siana mileit pek ngompol-ngompol tapi ayah hiji deui Cep Febri suami yang soleh yang hebat pemimpin yang bagus adalah suami yang siap menghamparkan sajadah pertama tengah malam ngajak ibadah ke pamajikan gitu atuh lalaki jam 2 teh toel pamajikan teh 2:30 teh mah bebeb ada apa ya bangun sayang kita ibadah amparkeun sajadah ku salakina keur pamajikanana amparkeun sajadah keur manehna pek pingpin pamajikan salat peuting gitu atuh pasok kitu tara beres salat peuting babarengan rumpuyuk pamajikan kana lahunan salakina bari pok ngomong mama hampura mamahnya bisa can jadi awewe solihat daripada mama dibenuan ku Allah dari tok bapak nu jan ngariduan Allah keur mamah mah bapak surga jalan ke surga mamah ka surga mah hampura bisi mamah daripada dibenuan ku Allah mending dihampura ku bapak rontok ku salakina lain mamah menta hampura bapak nu menta hampura mere imah bapak bisa mere iman bapak can bisa mere baju bapak bisa mere ilmu bapak can bisa makanya bapak teh pamimpin rumah tangga gening cek pangajian ge cek pajujun wudu mamah oge tanggung jawab bapak hampura bisi bapak can bisa ngailmuan mama bisi bapak can bisa ngabimbing ibadah mama bea pangan ukur bisa mere dahar rungkul ka mama hampura bisi bapak dibenduan ku Allah engke hampura osok kitu tara paingan atuh da pasea di dapur mau mutu mau coet ribut tetangganya zayyinu buyutakum bis shalah hiasi rumah tangga hidup duaan Febri ida dengan menegakkan salat nawwiru buyutakum bitilawatil Quran terangi rumah tangga hidup duaan Febri ida dengan senantiasa mendengungkan ayat suci Al-Quran berkah rumah tanggana insyaallah amin doakeun matak Cep Febrina sing kitu amin tapi Febrina geus alus kitu idana kudu solehah da salakina soleh pamajikanna belegug mah depi ka sebeleun nya hancur rumah tangga kudu dua nana lalakina soleh awena solihah teu loba ida ciri awe solihah mangan tilu hiji cek Nabi inna dharta ilaiha sarrotka awe solihat mah hiji ciri namun ditingali ku salaki pikalucuan pikabungaheun tah ibu awe solehah mah jadi ece mun diwedak teh keur salaki ulah irek kasubang diwedak ece mah hareupeun salaki make lebu irek kasubang make lipstik meni mual hareupeun salaki make betadine akhirnya kasubang mandi wow menilila gogosok akhirnya pesalaki sampai jeput mandi pas diragap pusalaki tongong dardedaki hareupeun salaki ngalaku tuh burusut genep dua diadukeun dua ditines dua dicetrok siapa bu salaki asup ka kamar ningali kasur oh eta bener berjajar pulau-pulau urut dah dirunggul na bantal nyerek resep kumas lagi ngajidog di imah ya awewe maneng ida ibu-ibu ya boro-boro ngaulaan salaki ngabdi ka salaki netep salaki wae ibadah netep naon cenah netep lain molotot ai di dia loba nu molotot lawan netep molotot mah make amarah netep mah make kanyaah nu jadi ibadah mah netep lain molotot mah jadi dosa netep jadi ibadah
salaki balik di sawah mawa pacul tetep tina erang-erang panto tina gordeng ningali salaki teh beli karunya jaba hideung jaba moyongkot manggul pacul make rebing nah hate teh gerentas bak ungu yang dulu kekar legam terbakar matahari kini kurus dan terbungkuk bapak lama bapak teh awak sembadak dada bulukan buluan pikas lit cakar jeung urang bojong teh bojong gending oge parebut bapak teh nama bapak teh geuning menirang kebom huntu tawehwo nya sahiji ge dicium ku abdi coplok batak kitu ge bapak teh capek ngurus anak jeung pamajikan hampura bapak bisi abdi jeung barudak ngaripulkeun we bapak ku abdi didoakeun mudah-mudahan jihad fisabilillah bapak ngabayuan anak jeung pamajikan bapak netep pamajikan jika kitu ka pamajikan eta teh ibadah bahkan darajatna sarua jeung nempok Ka'bah menang rahmat 60 sapoe menang rahmati Allah kerja manu nempok Ka'bah urang dia teu ka Mekah can ka Mekah tetep salaki maneh tetep pinuku kanyaah pahalana sarua jeung nempok Ka'bah komo lamun hideung masalakina jiga Ka'bah makana ka bapak-bapak nu harideung tenang mun isuk ibu nempok bapak seuri keur nempok Ka'bah yeuh cium salaki teh ibu teh sok nyium salaki tara euceuk siapa belegu kan nyaho cium setebe saro cium hebat nanti sok ngaji cium Pak Jujun tara yang teh nya bagus aki-aki teh nyahoan pamajikan nyium salakina pinuku kacinta kadede kanyaah pahalana darajatna sarua jeung nyium hajar aswad nyium hajar aswad aya manfaatnya aya mah apa boro-boro haji di Mekah sakali nyium sarua jeung murudulkeun dosa 70 leutik dosa leutik 70 dosa leutik murudul ibu baroga dosa leutik tak purudulkeun ieu balik ti dia purudulkeun gerowan salaki balik ti dia teh Pak dieu non marilah kemari sayang begitu datang 100 kali monyong sugan tabibir ngaji geramu salakina teh belum ngaji mah bingung sia balik ngaji jadi gelo cenah mana apaan biasana sok nyarekan ya jonyu cek urang Subang mah kieu grawe soliat teh bu awewe soliat teh cek urang Subang nu palinter ngomong teh palinter ngareka bahasa palinter ngukir harti jeung makna awewe nu ngeunah angeun ngeunah angen ngeunah angeun ngeunah angen ari angeun mah rapekan segala bisa simbol angen ari angen mah akhlak aya awewe ngasongkeun angeun teu make angen contoh ngasongkeun cap kaki 3 tapi teu make angen ngasongkeunna bari amek-amekan inom na ku sia tah inom teh larutan teh inom nyaho teh meunang anjuk inom uang balanya beak sia ira ngarti mere uang balanya kudu ditagih ku aing teh sing ngarti tah inom ongko ngasongkeun larutan amis diinum teh ku salakina saragot mal dituluykeun naon manis di bibir pahit di hati sanu maitan akhlak istrina tapi aya awewe ngeunah angen teu ngeunah angeun luar biasa ngasongkeun cai herang teu amis teu naon herang tapi make angen ngasongkeunna teh make akhlak salaki datang teh bapak wilujeng sumping capek nyapanya ngaleueut Pak wiosnya caina herang gula teu aya kopi teu kabeuli susunya kitu wios masing herang ge nya sing lanong hanaang sing janten lanong hanaang mun aya masalah dina padamelan towa ka nyarios istirahat heula sing tenang kela muntos ka muntos radarine nyarios ka mama sugan we mamah ge tiasa mantosan masukan pemikiran solusi ka bapa masihan sumbang syarat eta lurah balik ti balai desa puyeng PBB can anggeus bupati nyarekan wae datang ka imah keur puyeng ti balai desa ka imah disambut ku pamajikanana akhlakna alus ngasongkeun caina mah herang ngan make akhlak siga tadi eta cai herang diinum ku palurah oh lala moal eureun palurah ngalaklak we nginumna dangeuna
bojona yang menyajikan air kepada suaminya tak eta ari angen teh. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Tuh. Ada uang abang sayang, tak ada uang tetap sayang. Salaki balik di Jakarta usaha remo babawaan sabut aaw di jang sumping. Hiji waktu salaki balik di Jakarta usaha ngalenghoy jika nu gering siga nu teu moal nanaon. Rontok udah kunaon bapak. Ya Allah meni sepa meni pias geus teu damang baegan mama emut wae. Bari dicium di galentoran, bari dicencerikan eta awewe TOP BGT PSN. Top banget pisan deh. Udah salaki remo salaki ngalenghoy siga nu gering nutupkeun panto blub bari ngomong ke anakna bapak sia datang tuh pasti gering teu mau duit. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tong dibuka kuriak dicakar ku aing bapak sia. Bapak sia mun kitu teh gering teu mau duit teh kebiasaan. Kutak mah ka warung geus gede ngarti teu maneh. Budak teh ngahulang we dicarekan ku indungna teh. Salakina di luar panto meureun inget adat pamajikanana cabut teh dompet masih gering-gering keur anak pamajikan mengempil-ngempil we pasti buka teh 600.000 100 ribuan tadi ketrok-ketrok kana panto dikesek-kesek kana era panto luhur teh sek di jero teh mun ningali duit mun nyuruntul bari muka panto mana tuh apana ti tadi jejak awe kitu patut sok aya awe kitu di dia aya enggak boleh begitu dong. Nikmati rumah tangga itu dengan segenap kekurangan dan kelebihan. Jangan menuntut pasangan untuk selalu berlebih, tapi jadikanlah kita menjadi orang hebat di mata suami. Tong rugi jadi jelema alus, keun bae salah kita bener ge asa urang we nu bener. Keun bae pamajikan teu asa urang we eucereug. Kitu aya rumah tangga mah ulah nungtut pasangan alus, urang we alus ti heula. Da alusna urang bakal mangaruhan kana pasangan. Kitu. Bu. Heeh. Insyaallah geura balager ibu-ibu di dieu mah. Nya hiji dua lah nu teu pati bager mah. Dan we nu teu bager sing balalager. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Dua. Ida. Istri sholihat cirinya kata Rasul kata Rasul wa in amartaha ata'atka. Mun dititahku salaki kudu taat. Kade awewe mah teu meunang nolak ka hayang salaki. Ieu sok katingali nu loba nu nolak di dieu. Mun jam 2 ditoel kudu siap. Jam 3 diajak heueuh. Jam 4 diajak, teu meunang nolak si teh. Hoream, tapi kan isuk-isuk teh dilayanan. Salakina teh ngambek, isuk-isuk neangan. Mana ca pamajikan aingnya? Aya budakna ngaliwat ujang ka dia. Ari makan di mana? Aya di dapur pan nuju masak. Bejakeun ka indung maneh. Ka dia cek bapak rek nelpon gitu, bapak peuting teu jadi. Ini mah ka dia suruh bapak bade nelpon sa bapak wangi teu cios. Budak mah nelponnya lempeng. Budak mah ayeuna mah geus ngartieun. Diajakeun ka bapak sia eueuh sinyal gitu. Balik deui budak ke kamar, pasor mama teh aya sinyal bade nelpon teh. Bejakeun ka anu maneh, mun eueuh sinyal wae, idinan bapak rek nelpon di luar gitu. Ini deui, maca upami teh aya sinyal wae, bapak bade nelpon di luar, ngagorowok teh pamajikan di dapur. Sok we bapana maneh nelpon di luar, aing mu ka wartel sekalian. Ulah. Dalilna taroskeun ka ajengan sahih ta idza da'a rajulu mar'atahu ila firashihi fa abad fabata ghadban la'anat hal malaika hatta tusbiha. Di mana hiji awewe diajak sare ku salakina nolak, salakina ngamek, maka malaikat kabeh turun ti langit ngalaknat eta awewe tepi ka subuh. Sia jawab ibu ye. Mending dilaknat mending ngalayanan. Jawab kabeh atuh saya jawab kabeh. Mending dilaknat mending ngalayanan. Ka bapak-bapak nu tos lami teu dilayanan mulih ti dieu cobian toel wilujeng dilayanan na ieu teh nu kawinna saha nu ngeunahna saha Pak Jujun abdi ka kamari taat wae subuh-subuh abdi mah geus hudang da ditah maling nog di sayang tatangga ku salaki teu meunang eta mah kataatan ka salaki batesna kumaha batesna la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatin teu meunang taat ka makhluk dina urusan maksiat meskipun salaki nu nitah lamun nitah maksiat tolak ku pamajikanna. Kartos nu katilu ciri awe sholihat dawu Rasul wa in ghibta anha hafizat farjaha wa malaha.
mun ditinggalkan ku salaki nang ida awewe solihat mangaraksa kana farjina jeung hartana. Teu penting diperjelas. Jawab ya awewe imam bab awewe da tadi lalaki manggeus awewe ayeuna jawab. Nu teu ngajawab nyeri huntu ieu mah serius. Mending nyeri huntu mending ngajawab. Mending nyeri huntu mending ngajawab. Jawab bu kabeh. Ari harta awewe nu pangmahalna naon? Bener harta awewe nu pangmahalna teh kahormatan dijaga. Matak awewe cek urang Sunda mah awewe mah kudu carincing pageuh. Naon artina eta kancing kudu pageuh tong sok dibuka eta kancing kecuali kudu bogana. Sanu boga salaki. Awewe nu bisa ngajaga kehormatan diri tapi ka maot dijagana mempertahankan kehormatan diri maot teh syahidah derajatna. Misalnya ya awewe di dieu ditoel ku lalaki itu tuh menghindar neng ditangkep ku lalaki gitu dicium ku lalaki dicekek ku lalaki monyet etan wae. Tetena maot mate syahidah sabab maot mempertahankan harga diri tapi ayeuna mah hese dengan awek kitu ayeuna mah dicium pipi katuhu kurang ajar atuh masa imam jeung nu kenca kitu ayeuna diragap pipi ulah diragap pingping eureun dibarengkeun dengan ragapna pipi jeung pingping ulah eureun. Makanya penelitian terakhir saya ngeri Pak Ajengan, penelitian terakhir 47% anak-anak SMA di Jawa Barat sudah bukan perawan. Alhamdulillah Gusti. Jaga mata kadenya kehormatan diri barudak urang ajarkeun. Leres teu Bu? Ulah aya nu nyanyi malam pertama, katakanlah siapakah orang yang telah mendahului aku. Sedih aing ngadeng lagu eta teh. Malam pertama ku dambakan telah berakhir dengan kekecewaan dan penuh penyesalan yang paling menyakitkan, yang paling menyakitkan hatiku ini. Orang makan nangkanya, aku kena getahnya, ku kena getahnya. Nini ngahulang lagu naon saya tak pajujun. Eta teh lagu lalaki nu menangkeun parabola. Naon parabola? Parawan jebol ti heula. Jaga. Itu untuk semua wanita, khusus kan boga pamasalaki. Dengekeun je. Awewe beriman, beramal soleh, tukang ibadah, maot boga salaki, maot waktu makna manehna maot salakina keribo ka eta pamajikanana. Maca cek Rasul, pilih pantos surga mana nu hayang diasupan ku eta awewe. Sabalikna awewe beriman, beramal soleh, maot waktu maot salakina keur ngambek keur teu ridho ka eta pamajikanana. Maka cek Nabi pilih pantos neraka mana nu hayang diasupan ku eta awewe. Makana neng edang ida dibejaan clue nama kata kunci nama keyword nama neng ida ya. Niatkeun nikah kakang Febri teh sing jadi jembatan keur nganterkeun hidup ka surga. Niatkeun Febri nikah ka Ida jadikeun ku Febri jembatan keur nganterkeun hidup ka surga. Supaya hidup rumah tangga tugasna bawa ieu rumah tangga nu asalna ti surga bawa deui ka surga. Tugas anjeun kitu bawa deui surga ieu nikah pernikahan nu asalna ti surga zaman Adam jeung Hawa kudu balik deui ku anjeun dibawa deui ka surga. Amin. Mudah-mudahan ieu panganten enjing nikahna sing lancar teu aya halangan harungan. Amin. Sabada nikah akad nasah doakeun ieu jatuh krami mengkeutkeun tali kasih nyangreudkeun tali kanyaan sing parat tepi ka surga tepi ka akhirat. Ulah bulan madu mudah-mudahan sing pernikahan madu sabab lamun bulan madu engke tauna jadi racun. Sabulan we alusna teh madu araramis 3 bulan cerai. Usum panen kararawin usum paceklik cerai. Nauzubillahi min dzalik. Doakeun tuturkeun doana keur calon panganten. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Al-Fatihah. Eta doa keur panganten baru calon panganten baru ya doa keur panganten bari ya.
nukir baringung katingali ku aing tarangna loba hutang aya itu aya nu boga hutang aya mudah-mudahan hutangna sing kabayar aya nu salakina bedegong aya mudah-mudahan salakina sing soleh aya nu pamajikanna goreng akhlak aya mudah-mudahan jadi barener akhlakna aya nu can boga budak aya mudah-mudahan Allah mere kasih nugrahan dibere turunan aya nu boga budakna can soleh aya mudah-mudahan beres ngaji Allah mere jalan keluar bisa ngadidik anak urang sing saroleh pokoknya segala kasulitan nu dibikeun ka urang kerajaan nu dibikeun ka urang bojong negara gara-gara pengajian wasilah nu aya diayakeun ku Pak Aang ieu mudah-mudahan kabeh kasulitan dicabut ku Allah diganti dengan kemudahan-kemudahan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in amin. Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya kafiyal muhimmat Allahumma ya dafi'al baliyat Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya syafiyal amrad Allahumma ya mujibad da'awat Allahumma ya arhamar rahimin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha 'indaka 'adad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullah fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi wa man awfa bima ahada 'ala Allah fa sayu'ti ajran 'azima rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kulli bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tumpak sado kaleuwih panjang kudana abrug-abrugan mun pidato tong sok panjang-panjang uing yakin beuteung ece geus kukurubukan hayang dalaha sakitu mudah-mudahan manfaat hapunten wilujeng ka sahibul hajat lancar acarana nyana kabarokahan kanggo anjeun sareng kulawarga khudz masafa wa da' makadar wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.